Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Dilanjutkan halaman 90, masih kitab fikihnya kitab Safinatun Najah paslan takdiruhu ra'aitu paslan ra'aitu maca ningali kuring paslan kana ye pasal. Surutul qasri ari pirang-pirang syaratna qasar. Syaratna salat di kosor teh artina teh diringkes sabatun syaratna teh aya 7. Menang diringkes salat menang. Misalkan diringkes salat teh salat anu bangsa 4 rakaat jadi 2 rakaat. Ayakuna tegesna kudu bukti itu sija. Ayakuna tegesna kudu bukti naon saparohunya nyabaanana marohalataeni eta 2 pamondokan. Jadi syarat nu kahijina teh kudu keur nyanyabaan atawa keur aya dina perjalanan. Jeung kudu 2 pamondokan, berarti 2 pamondokan teh 2 poe 2 peuting meureunna. Wa yakuna jeung kaduana kudu bukti ieu nyanyabaanana mubahan eta anu dimenangkeun, anu diwenangkeun teu meunang lamun nyanyabaan keur naik maksiat. Wal ilmu jeung kudu nyaho bijawazil qasri kana ngameunangna ngosor salat. Wa niatul qasri jeung niat ngaringkes salat ingdal ihrami dina nalika takbiratul ihram usolli fardhu dhuhri 4 rakaatin qasron lillahi ta'ala gitu. Wa antakuna jeung kudu kabuktian non as-shalatu salatna rubaiyatan eta salat anu bangsa 4 rakaat nyata salat anu meunang di qasor teh nyaeta salat lohor jeung salat asar jeung salat isya. Lohor 4 rakaat jadi 2 rakaat, asar 4 rakaat jadi 2 rakaat gitu. Jeung isya lamun salat maghrib 3 rakaat jeung subuh 2 rakaat bisa dikosor eta. Wadawa musafari jeung langgeng nyanyabaan ila tamamihan nepikeun kasampurnana salat. Jadi salat ieu teh kudu keur aya dina waktu keur nyanyabaan ulah nepi ka imah tuluy ngosor salat teu meunang kudu keur di jalan. Walayak tadiya jeung ulah turut ieu si jama bimutimin ka jama anu nyampurnakeun salatna fi juz'in dina hiji juz' min salati tina salatna ieu si jama. Jadi ulah jadi makmum kajama anu sampurna salatna nyata kajama anu salatna 4 rakaat ulah jadi makmum kudu misah salatna gitu. Paslun takdiruhu huwa paslun huari ieu paslun eta hiji pasal surutu jumati ari pirang-pirang syaratna salat Jumat sitatun eta aya 6. Antakuna tegasna kudu kabuktian non kuluha sakabehna ieu waktu Jumat teh pi waktu zuhri eta dina waktu lohor. Jadi geus asup waktu lohor. Waktuna salat Jumat teh geus adzan lohor. Wantu koma jeung kudu diadegeun ieu salat Jumat fi khitotil baladi dina hiji kampung. Hiji kampung teh hiji salat Jumat kudu nama. Wantu sholat jeung kudu disolatan ieu salat Jumat jamaatan bayanan berjamaah. Kudu bari berjamaah teu meunang sorangan-sorangan. Wa yakunu jeung kudu bukti tu jalma-jalmana arba'ina eta 40 jelema ihroron anu merdeka kabeh. Merdeka kabeh teh anu teu jadi abid jadi budak aya nama eueuh geus merdeka kabeh jelema teh. Udzukuron tur anu lalaki kabeh awewe teu meunang. Baligina tur anu baleg kabeh. Mustautinina tur anu kawasa kabeh. Wala tusabiqo jeung ulah miheulaan hakana itu Jumat. Wala tuqarinaha jeung teu meunang ngabarengan kana itu Jumat. Non Jumatun Jumat anu sejen. Jadi Jumat teh teu meunang paheula-heula teu meunang bareng. Jadi kuduna mah sakampung teh hiji Jumat lamun muat kitu tah. Hiji masjid pitil ka baladi dina eta kampung. Jadi kampung teh ulah miheulaan jeung ulah ngabarengan non Jumatun Jumat anu sejen. Bereskeun heula hiji Jumat, beres nu ieu, misalkeun enak salat Jumat deui di tempat lain, menang gitu. Jadi di sakampung teh teu meunang bareng salat Jumat teh. Jeung teu meunang miheulaan deh. Wa yataqaddama jeung kudu miheulaan hak kana ieu salat Jumat non hutbatani atau non ari hutbatani hutbah 2. Jadi salat Jumat mah hutbah heula, geus beres hutbah karek salat Jumat gitu. Waslin takdiruhu qara'tu bi paslin. Qara'tu maca kuring bi paslin kana ieu pasal. Arkanul hutbataini ari pirang-pirang rukuna 2 hutbah. Ieu mah anu jadi khotibnya, anu khotib teh di hareup. Khamsatun eta aya 5 syaratna 2 hutbah.
Hamdulillahi nu kahiji muji ka Allah ta khutbah teh pan aya dua kali barang mete datang langsung nangtung kan langsung maca si khotib teh kana doa-doa geus beres diuk deui langsung nangtung deui teh 2 kali khutbahna teh. Jadi syaratna 2 khutbah teh aya 5 keur khotib. Hamdulillahi nu kahijina muji ka Gusti Allah pihi madina ieu 2 khutbah wassalatu jeung maca shalawat ala nabi ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fihi madina ieu 2 khutbah wa wasiatu jeung wasiat bitaqwa kalawan takwa fihi madina ieu 2 khutbah wa qiraatu ayatin jeung maca saayat minal qur'ani anu tetep ieu ayat teh tina Al-Qur'an pi ahadihima dina salah sahijina 2 khutbah wa du'a'u jeung ngaduakeun lil mukminina ka pirang-pirang mukmin lalaki wa mukminati jeung pirang-pirang mukmin awewe fil akhirati dina akhir khutbah. Paslun surutul khutbatani wallahu a'lam bissawab.